Raksa Art Production. Naon atuh jadi runak rasna gue gitu sih? Urun-urun mana gintah? Ye, aing mah mau bebenangan batur ngesalah runtung itu lauk. Iya lain, ui. Eta jadi ngedeprek gitu ku naon dahi. Ini ui, tadi pisang goreng tinggalin. Iya. Goreng oncom yuk. Lah, ngoncom. Ini nomor kali gue pindang kan. Aing ngamuris ti bang goreng oncom murage. Lain tempo gue lain tuh. Dua eui si sewang eui. Numpuk deh. Masalah gitu. Digorengnya teh gancetnya. Nah hiji rapat ya. Bang minyak kita. Atuh hiji sewang. Lain gede lain ye. Nek gimana. Tutung ting eui rada hidung yo. Cing. Sok atuh, joing sia, jai, aing mah. Kita boleh nanti cari diluncat. Aing burung, pul kumpul babadakna, babadakna lelembutnya mah ulah darah reket mahal murah teing. Hah? Babadakna mah mahal. Ini on diluncat, oi. Ali sugan puing teh, saku mah ceki lain, akak. Nanti goreng oncom. Menawes teh bangkong buduk burung. Atau namanya persis ada ditinggali ku bolor tongong men ampun teingnya persis eh tadi seportas mata sias ningali pisang goreng ha? Ampun teing nah akak dadar nog pokoknya lo bandung murah kaya itu bandung marah teteh oh murun ohoy. Si Dewek macan ngerasa turun pisan kumahit teh. Dabalah di siling bebenangan. Enggak semenang keyap hiji. Balak. Buset besar. Aing mani ngeswala dewai atuh. Ek naon. Ini lah Dewek kemul bisa ini tang dekrek diuke di dia. Burung si aingnya ampun tingga yang dari carikan oleh bapak atuh. Hihi sudah ada ngomong. Ini semua kemana-mana doa dia nak ingin mengambil mahnya. Nang burung, lain buru-buru orang rada kabe hilir di itu dikira malas beakan. Suka natu kahilir matu babonangan dah batu lah gening arah runtung tu. Menang-menang dua tiran pisan setengah depa setengah depa. Jenggala dede laukna tewing kakarak menang kaya piji. Kamu ada macam menang naon caklin menang hurang dari atah. Diakan hari dah gene. Ya, kagok digoreng-goreng dek masal menang hurang hakan gitu eh. Poe geus beureum teu kitu mah. Poe dek mah hurang mah hurang atah mah beureus teh kuring mah. Geus kudu mah di ampihan deui dek mah. Ya tinggal hiji geus anu penting mah sewa beuteung aing mah. Tadi aing hanya kala pisang goreng inya aduh. Ingat saya kadinya. Dek medoy hanya kala dipulung lah. Cebuh meureunna panjang euy gede. Heeh. Lumayan cau nangka masyaallah teh. Heeh. Pinter ge juga troli. Masyaallah. Lain eta ngadeprok we dedenya kunaon sih deui? Ieu da ulah ilang dia. Itu sudah isi anu nyair. Naam burung. Ini anu nyair tembok ilang. Hihi. Tapi nang sawe. Burungnya. Aing mah rasaan mah bebenangan lauk ya. Oh, lo balik dulu. Ampun. Ay. Geus malaleunang ujang. Adieu doro itu indung ilaing hayang meuleum cenah. Nah, rasain. Bejakeun kita teh timur. Aing, aing mah mending kana digablokan ku bapak ye namanya. Kunaon gitu kan? Hah? Kunaon? Eta tuh dahi, jadi he, jadi iya dulur dah hiji si adangkanya in. Kudawan gitu. Empon, ting. Gembangan pisan. Gembangan pisan, akhirnya kasih ngedeprek wede dinya gerete dek ini. Weda nempo samping soe. Nges, aduh, Gusti Nu Agung. Nyari tempat marak ya mah dah atuh. Dawalah itu, dawalah ku setting. Cuma kayak kutang, burung. Aduh, hai. Haka.
Faruk. Ampun aing nya dinyahunya rekih. Lain lungse soalna mah iya nu jadi lancak mani eueuh pisan ka hayang. Batur-batur geus mararuleung ari ieu bet ngajadok wae na kumaha atuh. Oh iya kumaha atuh ari can meunang mah urang teh. Itu mah cenah hayangeun. Nya keuyeuh pilaing bikeun hiji tadi tonggeng kuma. Hah? Oh keuyeuh pilaing pan meunang hiji tadi tonggeng kuma. Ah nyata yang ngatuh burung teh hari ngomong. Ola? Buset, hanya arek init ngeswala dewa eh. Nyanaon atuh. Opak murag euy. Nah, opak kayaknya pindah kena opak ya. Ya kan, sahaya. Dah, hanya menya opak hidung. Ya, opak ketan hidung dulu isi ya. Tapi juga serabi ke dina pilih opak kiri-kirinya. Bila cuy. Pakai ya, dangkal lain, burung lain, teman. Ki nog eneng. Dasar lupa, dasar ahli lelep je kau penempon naon gak bisa nggak ada haram gitu susah ini. Gue lapar bro. Mata masih mata teregajan. Kita mau salah tetep bakal tingku lapar malam. Yo bayangkan ini kuleng tisu pun orang tidak naon-naon atau. Ayo orang kama ya. Ah, najis kau. Yang aing mah kuliak dicarekan kuma. Can bebenangan naon-naon. Ya, kau bisa goreng dari pulung. Ah, siya jadi istatnya kau bisa goreng. Yang harus tunjung tau, aing. Ayo orang kabe hilir atuh yuk, kari duduk. Ah, nyahayu atuh. Orang kabe hilir. Mange ikersana sadaya hamba rakyat anu ngiring macang krama. Raksaat production. Itu ngarasakeun bagja na kauntungan nu taya hingga na wireheng anu teu kinten seueurna lauk. Di walungan na si logangga. Heuk urang teneun dihandeuleun sim pisan sampeureun cagtuna dihanjuang siang pisan alang. Nyatana sang Prameswari Citrawati rauh Arjuna Sastra bahwa anu triwikrama nambak iwalungan silogang deukeun ka timur babanjira sumanga urang gentos diceres ngawiyosakeun kawontenan heng negara Alengka nyata nu sami kasondong di Arcamani. Sinten kang lengah kecap ini punya tanah Prabu das muka rawa dia balad sakumna. Anu dina canget iya. Sami sarang ingkang kuterlaten endaji. Samia lengah asonong di Nusa Arcamani. Pamedali pun sinalendra praja negara Alengka Prabu das muka tenak gantengane pun kede bendrong ala dia. Marga nu jadi lantaran
suka mana hati kula. Riung munga pulung ati pola irung sami hempas rumah banyak sayur. Kepakat jana tekular yung mungkulung di balai rung bengkok ngalonyok di pendopo. Marga nu jadi lantaran ya kabagjaan rumasar ku kabut. Iya. Anca. Moal ayah raja duga besar tim mandra guna toto sari bocana kulit ganti sepakar dan kedewa yang tidiri kula pripalo. Ak Prabu Rahwana Prabu Dasamu kegaga sakti mandra guna toto sari bocana kulit ganti sepakar dan kedewa. Ya, Ibu Ranai. Ibu Ran. Bapak Kevin. Asasasah juru kawin. Dua. Dua. Tunggu. Asasah hiji-hiji mah. Pengangan Darwati. Iya. Dedet Darwati. Jadi asasasah. Jahadi jah. Jahadi jah. Coba Darwati. Yang ada kacang asin Darwati. Kacang asin. Macam asin kacang panjang di pengkutan api isin. Bebek jaga mayang. Eh, coba Mak Ijah. Eh, Mak Ijah aja. Eh, Mama jangan ya, apa. Eh, gancang. Saat production. Ya bagian tidak pernah. Kumpul sadaya para pengam. Helengnya Andika Mas Putra Indrajit. Dengan pengaruh sajeng ramah.
koyong mepai mepai pemandian dulu mepai mepai pemandian ku pikirkan sedang uyu siang wang abdi uyung sok sering ka impi-impi kira mangejai sok sering mah ka impi-impi jungjung ayah kersana prabu rahwana prabu dasa muka anu nuju ka sondong di nusa arah camani ngomong-ngomong ingkang putra Raden Indrajit anu nuju diwirid kanar patian di ajara cara mimpin negara wirahing badi di istrenan jantan prabu anu mangadenira harsa pangandika Sri Nalendra pangandikane prabu rahwana jigrah barina rumampah
Syukur bagja kamayangan sakabeh para pangagung katut para santanan waya ayeuna sama pantek naon lang kana pangangkir kula sugama nyahate kula ya Paman Pati Prahasta. Wahala kadala lo. Hatur sembah bakti kemanging pangkonan salir. Ditarima puja stuti sampean kukulang ngerasa bagja baina sugema. Bari sugema. Pangna kaula ngumpulkeun lain dina waktu merbayak salin mangsa. Aya hiji pasoalan anu bakal disawalakeun ku kaula utamana ngeunaan anak kaula pribadi Raden Indrajit. Du ayeuna du. Bebagja tinemenan esa kabeh para pangagung. Hanya tanah kaulah didangat ini sancarang istrenan anak kaulah jadi di Prabu Anom. Salah mengesiri kewajiban dari kaulah. Jadi anak wakabe kudu mimpin negeri. Iya pengawasan negara. Bisa bakal hirup na sorangan. Atau kuayna kitu wajib urang dinangoning mimpin negeri. Boga pangarti. Ngaraksa negara ayahnya pangabisa. Kalayan dina ngoni urang ngawasan nagara kudu cukup elmu. Sangkan hanteu garideur, hanteu pusing bari rungsing, ngaraksa ngajagan nagara, ngawincik sakaleh nagri nu kareh kabarasapon ka urang sorangan. Anakin jijimat ama Indrajit, leunun ninggih Rama Prabu. Mangga putra panjenengan Indrajit ngaturakeun sembah bakti konyuk ka Sajang Rama. Adik tarima epunja tu di sampingku. Ngarasa bebebagja barina sukma. Nuhun anaking mo. Nuhun bubung amarwata. Demas di akang sarta kanaga. Duh, biang. Dangat ieu ari mangakango bibi, makasep Indrajit bunga anu aya wirehing hidap karek di istrenan jadi narpati. Calon ratu gadang raja. Hidap tadina waktu ieu anu bakal diangkat jadi narpati nagri bang. Lana tribunuhun. Pangdoa ti bibi muga sing panjang punjung panjang yuswa. Kalayan dipirido gelar ku para juata marasa ngajuata maraulu manten bayro bayar. Atuh ari munguh pangarti mana sejar sanajan bibi awewe oge iya. Embung bibi maka elehkeun ku lalaki. Anu penting ari bibi mah jadi awewe rumasa ku goreng patut lamun kurang pangarti bibi ditampik ku lalaki. Anu penting bibi mah boga pangarti sangan lalaki teh kabeh kapincut ku bibi sorangan iya. Kitu saja. Numata kidap oge. Munguh pangarti teh sing nepi kelebahdina. Ari munguh manusia mah kudu boga panggenan. Kudu pikaresepeun batur. Pikaninengin batur. Mun sok komo barina lalaki bisi ditampi ku awewe. Pon kitu di awewe oge kudu pikaresepeun batur. Dipikaresep teh kudu bari jenguntungkeun iri. Supaya loba nu mika sono. Mika deudeuh, mika ulas tur, mika asih. Atribu nuhun bibi. Lir. Enda. Barang nuju raos himal wacana inge selamatin padaleman di Nusa Arcaman. Saprabtenipun lumampana salah sawiji tamtaman lumaku dateng harsa inge panguna sainada. Lumaku nek gorong gosoh dateng harsa inge panguna sainalendra.
sabra susuti. Aja naon eta? Mani raya tanah teman sewo manggulingan lawan. Mani raya tanah teman sewo manggulingan lawan. Si awan kapi unjuk kau lang. Aya naon prajurit? Bawiro saya paduka gusti kedah engal-engal ngalih di tempat. Hah, aya naon? Margi nu jadi lantaran. Tingali kaula anu itu cai paratus leb-leban. Kalayan anu tangtus sinusa arca manik bakal kakeum. Hai, kurang ajar! Hah, baruk bakal aya banjir! Timbalan gusti. Tengar titi mana datang aya cai? Hai, di mana datang lagi cai? Coba egalis esar pakanaka adi akang. Coba tinggal di gejana wiyati. Sawang titi awang-awang. Cai nah hati hilir. Cai nah hati giran. Coba egagancang. Mana ia kersana sarpakanaka? Enit lomako heng gagana wiyati manyet ing ciumantara kalayan lomaku saluhurun gunung nyawang di awang-awang aningali nyata kamar capada ana breh katingali kumantena di walungan selogang galumah. Pada nekaton ia mangwas ya pada nekaton atau merang ia ningali ia ingat ganawi ia saat production mangwas ya pada nekaton ya pada nikahku ekalawan mangga ieu sarapakanaka aming ngalikin degana wiyati nyawang di awang-awang lumaku saluran bu sangkan tiasa awas ningali kahanap naung kajan tenenet tungiba kakusa arat jamani ilai anak breh katengali nyata-nyata ia cai timbul na tehilir leb-leb marga nu jadi lantaran ayah nunga bendung orang ngaj Tungkiri ageng mesirah na antal kalang. Kalayan ayah anu nujuros lalayaran di sat tengah ing isagara.